Kang. Kunaon, Nyai? Lain da abah di aya rerencangan Neng. Saha? Pada aya rerencangan Neng, namina teh Neng Encut. Bade amang ka dieu cenah ka bumi wios. Wios sok we. Wios. Akang moal isinya? Moal. Iya lah nya bumina si Neng betot jeung si Kang betot teh. Iya lah nya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kang, ada nama eta suarana nya. Panjang umur keur diwadulkeun teh. Saha si Neng Encut teh ya? Nya, nu ku Neng di teh ya. Urang tinggal heula tuh nya. Sok. Eh, Neng Encut. Eh, butat. Keur naon mana juga keur sibuk henteu? Nya, se. Hayu gerayu, yuk urang ka sarangan. Aya dagang betot. Yo atuh butat. Yo. Butat era moal itu aing juga salaki maneh era euy. Moal da sarua ieu bager salaki urang mah. Asa bakal era moal nya urang tuh. Moal, yuk. Hayu atuh. Yuk. Hayu. Yuk. Salaki si butat menikah segitu nya ih era moal curhat. Cut, ka dieu calik. Di dieu Neng Cut hei, ka dieu. Sok calik. Mal era kitu abis calik di dieu. Eh akang itu nu kamarinya. Eh muhun. Sugan teh sanes suamina si Neng Butat. Akang tepang nya nabi abi Neng Encut. Oh nya abi. Muhun.